Nah, gitar tukang nah da ieu mah. Jangan naon aya. Tai bentang cenah cek batur mah mahal tai bentang. Awewe bikang sok teu percaya mah. Tapi kurang katingali euy. Kayak ya. Wah, kudu naik ieu mah ya. Naik we heula lah. Katingali mumpung can jauh. Naik deh. Dari mana nya? Dari mana ya? Ya. Naik heula ya. Aduh. Poho eh. Make taraje nya. Eta aja kecapek-capek. Oh, eh. Buru yuk mangkat konten. Ih, apa taraje teh? Langsung dicokok. Ampun teuing. Nah, nepi ya ino ya. Aha. Bang, minjem. Tuh. Astagfirullah. Bawa aya jurigan. Aduh lah. Ya Allah, jauhkan hambamu dari godaan setan, apalagi mantan. Amin. Bisa ya namanya. Aduh. Hese ning euy. Ah. Duh, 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 duh. Aduh. Ya, ya, ya. Wah, geus arareuweuh euy bikangna. Halaliber tuh. Halaliber kabeh ah. Kena mah nek turun euy ah. Liber dah. Ah, tuh tuh aya hiji deui tuh. Hiji nyongclok tuh. Oh, tuh tuh geuning. Ah, cuman naon ah bikang eta eta mah. Ih, lain hiji ge eta mah beunceuh ah. Ah, turun we ah. Aduh. Wah. Apa eta aja teh? Wah. Iya. Oh, wah, kumaha urusanna lah ieu. Aduh. Eta rajana euy. Ka mana turun urang? Lanjut lah, lanjut. Aduh, power euy. Ah, nekat we ah. Power euy ah, ni luhur kieu. Nekat we gitu ah. Oh, kunaon ajrut ya. Ih, naon kayak teh. Jalan dieu wah padahal ah. Balikan deui ah. Ajrut kacapek-capek ajrut nya euy. Euy, ajrut teh jalan dieu turun mah tah. Tadi teh di dieu dah tah. Yo tadi teh. Tah, jalan dieu turun tah. Jalan dieu. Eh, enggak tadi teh. Naik teh make taraje. Nya turun ge kudu make taraje meureun. Ah, nya ieu mah kudu neangan heula tarajena ah. Neangan heula taraje ya ah, keur turun. Sampai bisa turun. Pakai taraje mah meureun bisa turun. Bisa turun. Ah. Pakai taraje makan bisa tuh. Ini mah hese tapi pakai taraje. Ah, kemana taraje sih? Ah, unang ya. Nah, taraje teh di dinya. Wah, aing ah. Ya. Iya, sering taraje teh. Jelema eta. Jelema kan tangkalan eta. Tukulun. Oh, kaje teh tangkalan mah. Ya. Aduh. Kumaha turun selama eta. Mang. Aduh. Sama ketemu nang. Murah gue. Aduh. Aduh. Ya ala ala hiji mah. Wah, coba nyekelana. Tulung. Tulung. Tulung, tulung. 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 Ayo, ayo. Bukan, ayo. Mana, Dok? Budak lah ieu teh. Urang urang poro ah. Sorana mah di dieu da tangkalan ieu. Kela kela kela. Sorana mah di dieu, Dok. Deukeut yeuh. Tulung, tulung. Wah. Din, tulungan din jelema teh. Ah, mana keur naon coba tatakan di dinya? Kenal ieu samangka, ceklan samangkana. Ya, ceklan ya. Aduh. Aduh. Aing mana, Dek? Mana sih, Dek? Ih. Naon mah, Dek? Obat teh. Aku mah daese. Sama kataraje. Udah buru ka dieu, Dok. Buru ka dieu. Tulungan. Duh, udah sendal blok. Udah, udah, udah. Gua nggak ada ya. Oke, ayo tatalatakan. Tatalatakan, tatalatakan. Ah, ngomong sih ngomong tuh. Wah sih. Udah, udah, udah. Pegawaian teh. Tuh. Orang kan lah bisa eta lah. Oke, bisa main dua ya. Bisa teh, Dek. Ayo buru deh, buru deh. Aduh. Aing masang kayak nyeri ah. Din. Din. Aduh, Din, Din. Aduh, udah. Udang, Tin, udang. Boro-boro mana? Udang, sore udang. Sare wae. Boro naon wae ah. Gagal kok. Oh, aing mah ah. Kakayo kan nyeri ya ah. Bang hayang samangka, peupeus samangka nama tuh. Ah, kalau itu samangka cenah. Naon sih? Ah, dia mah. Dua tuh jewa, tilu. Nyaman mah naik. Urang tadi teh di dieu teh nyokot taraje. Terus pas tepi ka luhur teh mamang na datang. Boga ieu na. Tuh boga taraje na urang nyumput. Mana ngomong? Teh nu boga samangkana. Mana ngomong? Itu di luhur tiga jelema cenah. Cok mah teh eta jelema apa tetangkalan? Urang teh tetangkalan. Eta ku bodona jelema nya. Eh jelema mamang eta teu katingali urang keur nangtung keur naon ge. Coba tadi pas keur ieu urang arek yang teh. Samangka apun? Pas keur arek ngaiekeun pas arek naik, aya jurig coba ngaganggu urang. Kisahnya gitu. Urang naik, turun diturun deui. Aduh ieu teh nya. Urang langsung maca doa. Doa naon tah? Teu nyaho teh. Nu penting mah ngadoa, kan nu penting bacaan Arab cenah. Aduh. Oh, bener bener bener. Sendal urang hiji di mana? Sendal urang hiji di mana, Din? Kadu, kadu cenah sih. Aduh, ngeunah. Melo ieu teh samangka cenah. Ngeunah. Anjing. Oh. Ngeunah. Apa, Dok? Asaan, Dok. Nah. Geus, Din. Aduh. Ngeunah nya. Ayo ulin ah. Iya, ayo ah. Ayo engke berekeun ka eta barudak. Heeh. Nya mana emang ngeunah numpakan urang. Ah, make taraje tadi ge kieu dah. Turun teh. Ampun, ah, taraje teh pamangkatan wae mah teh cicing atuh ah. teh naik turunnya urang teh. Heeh, turun dah. Naik turun heula. Nah, oh geus eueuh bener ayeuna mah euy. Nah. Ieu tadi teh posisina itu cenah mah. Tah urang teh naik turun tadi teh. Tapi dah hese keneh wae turun teh. Nah, ieu panggih eta mah. Tah, kuning nepi turun teh kitu. Ah, cenah make taraje mah turun ge. Tuh, beres ya pan. Bagug ah. Aduh, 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 ieu. Oh, leungeun urang. Aduh. Oh, leungeun sapotong deui ka mana leungeun? Oh, leungeun. Oh, iya asup. Aduh. Pantesan nyeri atuh. Leungeun eueuh sapotong. Kemarin teh. Gitu ah. Ayo ka ditu yuk. Ya lah ah, urang kerjaan heula. Aduh, nanjak ieu aduh berat ya. Tuh, ya banda kolot ya jijina ya duh. Tuh, geus barlok ieu euy. Aya awewe ye. Duh, geulis juga nama euy. Ah, dangdan heula ah, sugane ka taksir. Sugane ka taksir ah. Aya awewe ah. Puh, puh, tuh, puh. Puh. Duh, kurang lah mokot. Puh. Cenah mah cek guru kudu ngagejelig bumi 3 kali. Iya geus teh. Dah tas di kebon dia jadi panas ya nih. Jalan make piung gitu. Rek nyuhan di dia sugan dia. Ulah panas teuing we. Dah. Nah, hati sana wae yeuh. Tahun tetangkalan mah. Lumayan, aya awewe geulis. Ya, baik ya. Geulis. Beunang ieu mah ya. Neng, boleh dong digodain kita. Neng, kok sendirian wae? Neng. Wah. Ah, lain anak. Bisa, Bang. Nyakak lah ka kebon yo. Oh, abah kita ke kebon. Heeh, kajeun ah. Kita kagak make piung oge. Aya naon sih budak teh? Kaget dah. Urang keur nyuhan di toilet. Nah, ini we, ngampih ya. Gerimis. Aduh. Ah, dek ngampih ya, geus ieu ge. Jajar eta di gitar. Duh, apa aing sugan teh heueuh awewe ih amit-amit. Eta teh jiga-jiga bah emod teh. Ah, ampun hati-hati teh lagana. Ih, amit teuing. Ah, mending keneh ka kebon ah. Nek tinggalian wates. Geus lila ya ya kana 65 tahun mah meureun can dilongok wates teh. Sugan we aya keneh ah. Ih. Duh, mana batas teh ya? Pokok deui rasa. Tah. Ieu da. Hah? Tapi keula-keula. Hiji, dua. Kuduna di ditu batas teh yo. Ieu sa anu milahkeun wates ieu ya. Wah, ieu kurang ajar ya. Nu boga kebon sabelahna ya duk. Wah, aya jelemana disikat ya. Ku aing cabut wae lah. Oh, nu bogana ieu we. Da di dinya tadina ge ah. Patok mah. Nah, nya kurangan tanah dewek. Di batas teh, tinggal di batas lah ya. Batas urang kan di dieu tuh asana. Nah. Aya naon? Ya, astagfirullahaladzim. Ya, batas tanah urang teh lain di ditu. Kunaon aya di ditu ieu nya di dieu. Anu pas mah di dieu. Oh, idi idi. Tuh, itu area di ditu tuh, tuh. Idi. Aturan mah di dieu tah, di dieu. Tilu, tilu. Tuh ka era. Eh, bat urang mah tuh emang nage di ditu tadi nage mah. Eh, teu bisa tah. Ngaliwatan ieu yo, ngaliwatan ieu. Tah, tunggul ieu yo. Ieu teh tunggul naon ieu teh? Cerme. Tah, ngaliwatan tunggul cerme. Teu bisa gitu, ieu mah batas nage di ditu tadi oge. Ah, aya keneh kalian emang nage ieu batas oge. Tadi oge. Keur baheula tahun sabaraha beuneunan. Ieu warisan aki urang soalna. Didinya. Tah, ieu tah. Ieu teh kudu pindah ka ditu. Eueuh, eueuh urusanna di ditu geus di dieu mah gol. Heuh. Pindah ieu teh pindah ieu. Pindah itu, pindah pindah pindah. Teu kudu eueuh eueuh eueuh. Tilu hiji dua tilu di ditu. Di dieu bat urang ti baheula oge. Tuh anu amang mah emang di ditu meureunnan tuh jauh. Ini mah di Heuh, urang di sarua dieu. di ditu kabeh ge dilebak itu tuh. Eueuh. Ieu teh dua di ditu di hiji di Pindah-pindahkeun hiji. ka dieu. Eueuh, bat urang mah ti baheula ge di dieu. Cek aki urang oge ti heula. Jadi kumaha urusan ayeuna hayang kumaha sih di dinya? Oh nya, di dieu mah hayang secara baik-baik sih kumaha. Di dinya hayang ngotot mah nya. Kumaha sih? Sok lah kitu-kitu teuing mah lah. Oh, lawanan lah. Sok lah. Lah emang teu mawa naon, urang mau bedog ieu. Teu sieun. Oh beneran teh sieun ieu mah euy. Teu. Ayo. Arek jadi wae ayeuna. Emang isukan. Jadi isukan lah. Ayeuna we urang hayang ayeuna lah. Oh, dinya hayang ayeuna. Heeh. Aing hayang isukan sok. Ah, embung urang hayang ayeuna sok ayo. Sok der lah. Banyak geus ayo. Sok lah. Beneran mah ayeuna mah di dieu. Sok. Nya kaya lah tong ka maju. Tong di dieu ruksak tanggal batur. Ieu nu urang lain nu batur di. Nu batur ieu mah. Nu urang. Eta Saat tadi ge di dinya. Hah? Nu tadi ge di dinya patokna ge. Geus ieu mah nu urang. Sok der lah. Ayeuna wae geus bener. Isukan ayeuna. Nah, ayeuna mending kene ge. Sok sok. Geus ayo ayeuna mah di dieu. Sok der lah. Sing arek Eh, heula aing nek nyambat lagu urang ya. Ah, bodo amat teu ngaruh. Heula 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 Ayo, cicing heula. buru lah. Heula nek heula ieu. Ya, Aing bro. mah sieun ku bedog mah. Kayak nyambat heula aing. Oke. Ayeuna mah ya. Aduh, aing capek sorangan euy. Eh, awak kunaon? Ulah gelut teh euy. Kunaon sih? Mogok. Nya geus sudah oge urang make bedog soalna mah. Power urang tadi mah make sarangka. Aduh. Kadekeun ge. Eta nu bener batasnya di dinya apa di dieu? Urang di ditu, laki urang teh. Nolong mah di ditu meureunnan jauh. Heuh, da kitu mah aing geus lila euy teu ningali batas teh. Nya heueuh. Geus 65 tahun. Eh, urang mah ka dieu wae nya sering atuh. Moal burit. Oh eta teh nya. Heeh, ngalian kebon. Nya meureun aing nu salah meureun nya. Teu nyaho teuing ah ieu. Ti urang nu salah nya. Dah. Heeh, amang nu salah eta mah. Oh, bener. Jadi nanti sokan ieu ieu wae nya geus Bener urang salah kitu mah. Urang minta hampura we Ah, nya sebenarnya. syukur heeh. Heeh. Sarua nya. Heeh, urang minta hampura Sarua, mang. heeh. Nya. Tapi ieu ngomong-ngomong isukan jadi mah. Naon teh ya? Pan gelut teh tadi. Nya apa gelut kita tadi geus kos Eh, kitu mimitina. nya pohoan. Karunya lah. Heeh, atuh ayeuna mah urang kali itu ka pasar. Aik naon? Eh, ka pasar ka mana kali itu teh? Mana? Urang balanja, balanja lah. Balanja wae. Heeh, hayu. Ieu mang mending keneh oge damai makan ngeunaheun. Heeh, heeh, nya bener. Eueuh nanaon deui. Urang ngobrol di lembur heeh. Heeh, urang ngobrol di lembur Heeh. ayeuna mah. Heeh lah. Ayo ah. Nah, ieu dah bener sama ah. ge tadi geus dordar. Ini pindah-pindahkeun deui wae. Da rumasa di dieu, patok mah nu bener mah di dieu asli. Maju deui wae, maju deui wae ya. Hese geuning nya, Wak. Sok eueuh eta mah teu make pancingan mah mendingan. Heueuh lah. Naon kudu aya ieu heula modalna. Ya orang itu pakai modal-modal gitu dah. Apa orang-orang itu? Itu bapak orang-orang. Naon cenah? Oh, disamperkeun ah. Bener lah. Ngeunaheun da taina ge tilu umpak gitu ka dieu. Pokona mah Kala di dieu. kala aya naon aya naon ieu teh? Nah, bener ieu ya. Gelut wae mah. Itu Ya, ada jang patok amang batas, patok batas tadi jadi aya di ditu di belah kidul. Pedal mah di dieu aslina Tong mah. didenge patok urang ya. Teu bisa Anu kitu. aki urang di ditu tuh. Ah, itu, Wak. Teu bisa. Eueuh ieu mah tanah urang nu gede Iya, kan itu. lain, teu Ye, bisa. ye kala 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 jelaskeun hiji-hiji atuh. Heeh, nu Lieur, tadi ieu. nu jelas mah patok batas Patok ieu amang teh. teh aya di dieu, emang di dieu han teu puguh-puguh pas amang ka kebon geus 65 tahun karek ningali wates deui aya di belah ditu. Eueuh henteu Mana tengeun nah atuh da Tong didenge, lega teu bisa, teu bisa. Di ditu tadina oge. Teu bisa. Dipisahkeun deui. Teu kudu dipisahkeun emang di ditu nu urang mah. Emang di dieu batas Cari mah. jalan keluarna di. Cari Yalah. keluarna. Urang rek nanya ka amang. Heeh. Ieu tanah nu milik saha sih ya? Nya milikna milik urang, batasna di dieu. Salah. Urang di ditu. Salah. Ieu mah Oh, tanah emang mah nu Gusti, nu Gusti Allah. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Oh, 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 Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya Cara lu wae we. Halus gimana? Oh, masalah tanah, permasalahkeun. Mana balana? Geus lah. Ieu mah di dieu. Urang balik ah. Bah, bah. Dah. Geus, eueuh. Oh, mana si Boden teh? Den. Mana mang? Ayo mang orang balik ayo. Yang kayak nungguan lah itu si Boden. Den. Hah? Urang kali itu lah Den ah, tinggal di kebon lengkeng heula yuk ah. Mana? Tuh kalau itu tuh. Yuk. Lengkeng usaha. Hah? Usaha. Ayo pokoknya tinggal ya heula. Ayo. Lobot ya. Urang di ditu. Lobot keneh. Hei, Jang. Aya awewe geulis di hareup. Di mana mang? Tuh, di hareup. Di hareup. Oh, geulis. Baiklah. Eh, mang, nuhun mang. Ya. Bukan masalah tanah. Nyawa kok diributkan ampun-ampunan eta budak. Sakitu mah maneh hebat euy ngomongna. Bijak teh euy. Da emang heuh ieu mah da tanah milik Gusti Allah. Saha tuh? Urang tiba ngomongin kitu teh. Ye, nya kan diguguru heula. Lain ngomong-ngomong, si Arif teu katemong-temong nya ka mana nya? Wah, Gampang eta mah urang nyaho carana. kumaha? Oke, kurang temongkeun, urang ka dieu heula ya. Eh, ka mana, Wak? Ya, tadi heula ngali urangnya. Urang nyaho di mana manehna. Oke, urang sulap heula. Rek dikumahakeun eta? Cincin. Ya. Sok kumaha, Wak? Mana? Oh, ming gagal euy. Iya lah. Urang pakai jampe heula. Sok atuh. Ieu lagi kirim-kirim. Wak, meuli lah, Wak. Tuh. Eh, eh. Ya. Ya. Ah, ya ya. Kan di dieu urang. Kenaon, Rip? Modal. Modal. Tak kira itu nih. Ya, bisa urang ya. Wah, ini jadi di dieu. Oh, Oke, oke. kumaha tuh? Bau waduk euy. Ya. Kena waduk. Sudah. Tuna mah tuna. Asup meureun wa. Bae ke teang deui. Bau waduk euy. Eh, arah ka mana? Eta mana cebok can oh. Encan arah teh ya. Urang ka awewe teh cenah tadi cek anu aya awewe. Ayo ka ditu we. Oh, bengep rip ah. Tadi cenah majar cek Marahmat aya awewe geulis cenah di ditu. Mana jar nu bengep bae kunaon? Eta cek Marahmat tadi aya awewe geulis cenah. Kunaon? Aduh kan. Eur aing mah. Ya udah kita. Deh, deh. Di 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 di. Kalabatan domba gitu budak ya. Hoi. Eh, kenalan mana? Henteu ieu keur ngasaan cucuk. Cekolot mah ubar. Mana domba meureun. Henteu Madangan jukut. Teu nyeri. Henteu cenah. Kok jiga nang Ih daunna saeutik tuh. Kuat mana bibir. Terus ieu rek ka mana? Geus ah, ada orang mah. Ayo, awewe cenah ngejar teh. Geulis ya. Si Udin ya. Arana teh bengep. Ayo buru-buru ah. Di mana awena? Ah, mana aya nyawa ya. Ya budak kene untuk Oh, nya. Cing we ieu mah urusan urang. Iya. Ada. Gelar we. Ah, di mah juga gitu tah budak. Wah. Aku awewe mah budak. Tuh bengep. Buru gerak. Bos. Kasep ah. Aing mah. Biar kelihatan ganteng bos lah. Arek kasar di HP ya. Ya bos. Tuh, geus ganteng ya. Angger wae banget mah kos kitu. Ye. Terubah ya. Coba mana yang ngetes? Itu wa. Oke, heula maneh. Si heula wae ka dieu. Urang Babarengan. Babarengan. Oh, ayo sarana sih. Dewa. Kita tinggal penggantung masa. Geus. Ayo. Kitu wae awewe teh nya. Si Ami. Ingat-ingat si Ami saya. Coba Dicat cobain ah. Tebak mereka tingali. Tebak bae. Tebak. Aing jadi kuat deh. Cewek. Udah mah aya aja. Luna menjol anjir. Woi, Dan. Hah? Luna menjol. Allahu Akbar. Woi, tulung ada bos. Ah. Bener lompatan budak. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Sebelah. Aduh. Jadi karak balik cu. Hah? Heeh, puy. Abah oge tiung. Ini pugu abah teh nya atas ti kebon. Make tiung dan yang tudung eueuh aing mawa. Teu nyaho atuh mun nyaho jelema mana meureun ku abah diteang dipenta tiung. Di kebon. Heeh, kulantaran bongkor yang geus ka tiung. Tadi ge budak barirat disangka awewe. Abah. Nah ku abah yang geus deui menyonan sakalian dietakeun musuhna. Tadi itu, Bah, yang ngulin. Di mana tuh ah abah ada boga Capek geus balik sekolah yang beres, Bah. Boga duit 20 puluh na ge ieu. Salembar-lembar na. 20. Naon ieu lah. Mai ka SM nya. Samingguan we tah kapake samingguan 20 nya. Heeh. Artinya, Bah. Heeh, kade ulah eta lah. Ulah gaul teu paruguh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Mah 20, 2000 oke. Mah kana naon saminggu. Ah, ribuan.